Bapak Ibu sadayana, syukur salajengna alhamdulillah dina danget ieu sanes ngan saukur urang tiasa silaturahim, akan tetapi ku urang diisi dengan pengajian. Biasana disebut pengajian atanapi pangaosan rojaban. Margi lamun urang uningan karena naon anu didhawuhkeun ku Kanjeng Rasul, idza jalasal muta'allimu baina yadayil alim, bila mana seorang yang sedang belajar menuntut ilmu, orang yang sedang mencari ilmu, bahasa nu sok biasa dipakai santri atanapi jamaah pangaosan, calik sareng jalma alim, calik sareng kiai, calik sareng ustad, calik sareng guru, maka fatahallahu alaihi sab'ina baban minar rahmah. Allah bakal ngabukakeun 70 pintu rahmat. Kakarak calikna hungkul. Eta 70 rahmat ku Allah dibuka. Tapi teu cukup didinya, Kanjeng Rasul ngadawuh deui, wala yakumu min indihi illa kayaumin waladathu ummuh. Dia tidak beranjak bangun kemudian pulang ke tempat masing-masing, kecuali setelah perpisahan itu dia berada dalam keadaan seperti bayi yang baru lahir. Berarti fitrah kenyandak dosa dihapus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai dirinya bahkan fa'atahullahu bikulli harfin ibadat hasanah. Setiap satu huruf yang dipelajari di pengajian, Allah Subhanahu wa Ta'ala masihan ibadah satauneun pahalana sahuruf. Ayeuna lamun dipelajari kurang 10 huruf kira-kira sabaraha tauneun? 10. Lamun 100 huruf nu dipelajarina, wa bana lahu dibangunkeun ku Allah pikeun eta jalma mi'ata madinatin 100 kota. Eta gedena kota anu dipasihkeun ka jalma dina setiap hurufna tadi mitla dunya asyra marratin, seperti luasna dunia 10 kali lipat. Sahurufna lamun tadi dia dipelajari na 10 huruf berarti 100 kali 10 1000 kota. Lamun kurang dia dihayal-hayal, dibayang-bayang, Indonesia khususna sa Indonesia baik ieu boga urang sorangan, boga urang sorangan desa Indonesia. Lalu ke aya sasaha ieu di Indonesia dengan urang sorangan, kira-kira kumaha man eta surga ku Allah dipasihkeun bangunan kota anu seueurna 100 dina setiap huruf. Kemudian gedena eta kota teh 10 kali lipat. Cek urang teh ieu kumaha rek leuleumpanganana teu kudu dipikiran dina pelebah eta mah, sebab di surga mah urang teh tinggal kun payakun. Di surga mah urang teh hayang barang dahar keunah, umpamana ningali eta aya manuk nu keur hiber, cek urang teh kalentek dina hate, Gusti abdi mah hayang panggang manuk eta, langsung blok asak di handap. Begitu tos beres di dahar hiber deui. Nah di surga eta kitu. Jadi henteu urang teh kalitu kadirneangan henteu di surga mah. Urang karentak umpamana hayang cendol aya. Nah cendol di surga aya. Jak kumaha kahayang jeung karentak urang. Tah eta luar biasa pohara ti Kanjeng Rasul. Jalmi anu linggih dina pangaosan, orang yang sedang menuntut ilmu begitu sangat luar biasa. Rasulullah sampai mempromosikan bahkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau Rasul yang menyampaikan,
Maka andai kata tidak terjadi nanti apa yang disampaikan oleh Rasul, maka kita bisa menuntutnya. Dan itu mustahil. Apa yang disampaikan oleh Rasulullah itu tidak sesuai dengan fakta dan real kenyataan nanti pada hari kiamat. Jadi nuntut ilmu eta kesembarangan luar biasa. Maka dina kitab Al-Hikam, Imam Athaillah As-Sakandari ngadauh kieu, lamun tadi urang teh linggih sareng kiai, kemudian linggih sareng ustad, linggih sareng kiai, sareng ulama, sareng guru, eta nilai pahalana samodel kitu. Ayeuna saur Imam Athaillah As-Sakandari kebalikanana. Al-i'tirad ala ahlil ilmi hirman. Berpaling tina hiji kiai, berpaling tina hiji jalma alim, berpaling tina hiji guru, berpaling tina hiji ustad bisa mengakibatkan terhalangna keberkahan, bisa mengakibatkan terhalangna rahmat Allah, bisa mengakibatkan terhalangna maghfirah Allah, bisa mengakibatkan terhalangna dikabul seluruh amal perbuatan kita. Coba al-i'tirad ala ahlil ilmi hirman. Ayat ini riwayat Imam Yazid Al-Bustami dina hiji waktos didongkapan kedua rerencanganana. Ieu ulama rerencanganana. Begitu dongkap biasa jualan cali anu ngahidmah di Imam Yazid Al-Bustami di piwarang. Saur Abu Yazid Al-Bustami gerak siapkeun jang emangna jang leuketeunana siapkeun. Saparantos disiapkeun di payunan rerencanganana teh ulama duaan teh. Kemudian Imam Yazid Al-Bustami dongkap tinggi cari sasarangan sareng ulama nu dua rerencanganana. Eta munggah hikmah di anjeunna teh ditawaran ku dua kiai tadi. Saur dua kiai mangga kurang sasarangan dia ceng. Kurang emang di dia babarengan. Jeung Abah aya bareng di dia. Ternyata dia si santri teh ya ngahidmah di Abi Yazid Al-Bustami menuju saum sunah. Saur anjeunna teh hampura Abah ieu abdi menuju saum. Ditawaran deui, aya geragukan. Urang sabar. Dijawab deui tah abdi menuju saum. Abah, mangga didompel gitu tah bahasa santri teh. Sampai 3 kali Abi Yazid Al-Bustami nyarios ieu sakoto aing. Khalifah, biarkan dia udah, dia akan jatuh harga dirinya. Gara-gara itu unggul, menang sababaraha bulan tina peristiwa eta. Allah Subhanahu wa taala nembongkeun keajaiban tina naon anu ditawarkeun ku kiai duaan teh. Nya eta bener sakoto aing harga diri si santri anu rajin puasa sunah teh. Ternyata Allah ditembongkeun ka sakabeh jalma nu aya di dinya kagorengan anak anu di luar dugaan anjeunna. Nya eta anjeunna dikersakeun terjadi maling, mencuri sehingga katangkep basah. Setelah ketangkep basah berarti kan dihukuman ku masyarakat teh jatuh harga dirina. Nah lamun keur puasa sunah ditawaran ku semah apalagi ulama nu nawaranana sing guring mah lebih baik memilih dahar habak-habakan. Sebab tadi kita sakoto aing harga dirina jatuh. Tapi aya hiji santri anu teu hikmah kana Abi Yazid Al-Bustami teh ngan anjeunna teh dina hiji waktu pangaosan Abi Yazid ngan ongdoang dina ditu. Alhamdulillah ayat kiai hadir baik mana mah teu ngaji ngan kitu doang 3 kali ngahadiranana dina hiji waktu anjeunna ngayakeun perjalanan kapungkur pantaya kendaraan atuh mah apa kitu jauh begitu asup ka hijau wilayah ternyata terjadi nu ngaranna kemarau panjang sampai di wilayah eta teu aya cai sadayana eta kiai salat istisqa pusat-pusat sadaya masyarakat sadaya sholat istisqa tapi eta hujan turun-turun sampai dongkat eta si jalmi teh anu tadi nongan
pengawasan Abi Yazid. Begitu dongkap kalinya, iya di dia aya naon kitu. Hukumah iya mang aya naon ngaranna ieu kemarau panjang kitu tos teu ecai sama sekali. Binatang-binatang kami pengen ternak tos parae. Bahkan di antara kami dulu kami ge seueur cenah ieu tos wafat gara-gara ieu ecai. Lalu kumaha entos kami cenah ikhtiar istisqa tos sabaraha dinten tapi teu turun bae hujan. Saur eta si akang-akang teh kumaha lamun abdi ngiring ngabantos, abdi ngiring ngadoakeun, ceuk kiai nu didinya teh kami bae gerobahan turun hujan, bari maneh sorangan sia kitu. Bawanianan henteu dicobaan bae lah, teh dicobaan. Lamun dipersilahkeun abdi ngadoa. Atuh mangga cenah, anu disaksikeun eta kusadayana, lain salat istisqa, tapi langsung ngangkat leungeun. Allahumma bihaqqi ma fi ra'si wa fi ainayya anzil matar. Ya Allah, dengan berkah karomah yang ada di kepala saya dan apa yang ada di mata saya, turunkan hujan. Kan lamun aya di kepala urang naon coba? Kan urang hayalannya. Lamun aya di mata urang belek. Urang mah eta mah lain. Ternyata begitu ditanya, begitu beres ngadoa, hujan turun. Kencangnya kok hujan deras. Karena tak kiai teh rada ieu teh mulai tah ieu jelema luar biasa ya. Hayang nyaho ieu non di doa eta kok aneh amat. Lalu ditaros ku kiaina, ari anjeun tadi ngadoa, beres ngadoa langsung hujan ieu secara tiba-tiba. Tapi ngadengin doana orang kitu aneh. Allahumma bihaqqi ma fi ra'si. Naon aya di sirah abdi berarti kan kutu ketombe. Naon isi-isina? Pas ditanya kitu, naon aya di sirah abdi nyaeta abdi pernah ngahayalkeun hayang deukeut ngarendeng sareng Abu Yazid Al-Bustami. Nu aya dina mata abdi tilu kali ningali kana haibah wibawana Abi Yazid Al-Bustami. Tah eta dibayangkeun ku abdi, guru abdi eta padahal abdi can pernah ngaji. Coba hebatnya. Jadi lamun abdi ieu kawan di tanah Al-Bantani. Aya hiji kiai di pesantrenan ageun. Kemudian eta kiai teh kakersakeun berangkat haji. Tapi aya hiji kiai anu teu pati deukeut, hiji santri teu pati deukeut jeung kiai eta. Rada ngajauh bae, tapi kucing tah eta kiai. Sehingga ngalamun begitu pengumuman anjeunna rek berangkat haji teh berbulan-bulan dahar teu daek, minum teu daek. Sare teu bisa, gelisah pae jadi bisa ditinggalkeun ku kiai teh munggah haji. Akhirna teu bisa dibendung eta perasaan dongkap ka rombong kiai sowan. Wawantos kiai abdi ge hoyong ieu berangkat biasa ka Mekah, bahkan mun biasa mah hoyong sasarengan sareng kiai. Ngan abdi mah teu gaduh nanaon di kumaha ieu kiai. Ceuk eta kiai amalkeun ieu mumpung masih aya waktu. Ieu kira-kira perjalanan tinggal setengah bulan deui. Amalkeun ku anjeun. Naon kiai ieu amalanna? Ceuk eta kiai amalkeunnya aya cai aya lauk. Aya cai aya lauk takbir dana eta. Baca setiap beres salat. Aku ayo batur mah astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Manehna ngawinin da beres. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya cai aya lauk, aya cai aya lauk, aya cai aya lauk. Amalkeun eta. Eta hebatna begitu waktu datang berangkat eta kiai sareng keluargana. Tos naik ka kapal laut. Eta anjeunna santri teh karena saking mungka tinggalkeun ku kiai, anjeunna teh heula tos asup ka daerah pinggirna eta kapal dina ban teh. Dina ban teh pamnya kapal baheula teh teu di dieuna sok aya pinggiranna ban. Eta nyumput dina ban eta. Coba bayangkeun di daerah urang sampai ka Jeddah aya dina ban teu dahar teu minum. Tapi ngawiritna nya tadi aya cai, aya lauk. Eta sampai ka Jeddah gini eta. Begitu eta kapal sampai ka Jeddah, 3 bulan mun teu salah eta. 3 bulan kakak nyampe ka Jeddah. Kiai turun, keluargana turun, kunaon anjeunna eta nu mapat. Dipapan ku santri teh. Eta kiai teu pingsan.
hari dia di mana ieu kiai naik naon ka ieu pan abdi dari pasien wiridan ku kiai mah ongkoh masih wiridan ka abdi tapi napa belaga pohon naon wiridan enak aya cai aya lauk saking percaya jeung yakinan kareta kiai dengan makna kumpa pisah jeung kiai Allah Subhanahu wa taala dikersakeun bisa bareng hajian sareng kiai. Bahkan dina eta riwayat langsung dijodohkeun sareng salah satu putrina kiai. Coba kan haji meunang bakal meunang. Amalkeun. Jadi lamun kiai bae masih naon bae ge amalan anak ulah nanya. Umpamanya ada wirid ke kiai teh atau cek pusat wirid teh dia wirid ulah sok nanya ieu pasan ulah nanya tadi nama untuk puasa karena ditanya kurang pasan satu poe dan kurang puyeng ya mendingan deh kurang ayat kaki amal terbaik insyaallah muasasar dengan catatan kurang tidak paham karena bacaan dengan catatan kecuali lamun kiai sesat panaya kuari majaman kiai sesat banyak aku hari palsu kan aya terus nonde kiai palsu aya ustaz palsu aya terus ayeuna serba palsu lah loba lah pokona ayeuna ngaranna di zamana tah eta di antarana hikmahna kurang ngaos kurang tiasa linggih sareng ulama linggih sareng kiai ayeuna kana naon anu jadi cita-cita ieu panitia sareng jamaah dina wengi ieu urang ngayakeun nya eta peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina Al-Qur'an sampai diabadikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Al-ayat. Dina perjalanan Isra Mi'raj Rasulullah teh aya minimal 3 hikmahna. Pertama Allah rek ngabedakeun tentang iman. Allah rek menginformasikan tentang Islam. Allah rek ngabedakeun tentang ihsan. Satilukna eta dibungkus nya eta ku ilmu pengetahuan. Eta peristiwa Isra wal Mi'raj. Makana kunaon kurang ayeuna bahas heula ieu iman. Sebab mual percaya karena masalah Isra Mi'raj lamun iman kurang teu bener. Maka iman heula ku urang teh anu kudu dibenerkeun. Urang candak we dina ayat. Subhanallazi maha suci zat. Allazi eta zat diumpatkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Ieu isimna isim mausul. Sebab isim mausul eta diantarana aya kalimah allazi aya kalimah man. Lamun man eta isim mausul nakirah muqayyad syad. Hartosna ketika menunjukkan satu menggunakan kalimah man. Ketika menunjukkan dua menggunakan kalimah man. Ketika menunjukkan 3 bahkan sampai 1.000.000 bahkan sampai 1.000.000 bahkan sampai tidak terbatas tetap menggunakan kalimat man. Andai kata Allah Subhanahu wa taala berfirman menggunakan kalimat subhana man asra, maka boleh kurang berkeyakinan, maka tidak haram kita berkeimanan bahwa Allah itu lebih dari satu. Allah lebih dari 2, Allah lebih dari 3 karena kalimatnya menggunakan man. Isim mausul nakirah muqayyad syad. Makanya Allah dina firman ieu dina ayat ieu menggunakan kalimat allazi. Ieu isim mausul mutabiq, isim mausul muwafiq. Hartosna ketika menunjukkan satu menggunakan kalimat allazi. Ketika menunjukkan 2 menggunakan kalimah alladzani. Ketika menunjukkan 3, 4, 5 bahkan sampai tidak terbatas menggunakan kalimah alladzina atau alladzuna. Jadi ada ke masing-masing tempatnya. Maka ini isyarat dari Allah Subhanahu wa taala. Maha suci zat Allah Subhanahu wa taala yang maha esa, maha tunggal.
Maha satu yang satunya tidak bisa diukur oleh ukuran, tidak bisa dibilang oleh bilangan, tidak bisa dihitung oleh hitungan. Sebab ayat hiji itu bisa dihitung perhitungan. Ayat hiji itu bisa dihitung perhitungan. 1 jam sabar menit, 60 menit. 1 hari 24 jam, 1 bulan 30 hari, 1 tahun 12 bulan. 1 bisa dihitung oleh hitungan, 1 yang bisa diukur oleh ukuran. 1 kilo sama dengan berapa meter? 10.000 meter ya. 1 meter berapa senti? Nah itu 1 yang bisa diukur oleh ukuran, 1 yang bisa dibilang oleh bilangan. 1 gram emas berapa? Tanya ke tukang emasnya. 700.000. Nah ibu-ibu ya kan apa masalah 700.000 sagram. Berarti kan 1 gram sama dengan 700.000. Satunya bisa dibilang, bisa dihitung, bisa diukur. Tapi esaknya Allah, satunya Allah, tunggalnya Allah tidak bisa dihitung oleh hitungan, tidak bisa dibilang oleh bilangan, tidak bisa diukur oleh ukuran. Sebab alladzina itu adalah isim mausul mutabbik muwafiq yang mutlak. Jadi mutlak artinya tidak dari lingkungan luar yang masuk dikumpulkan menjadi satu, terdiri dari bagian-bagian yang dipersatukan. Seperti orang ya, orang eta satu keluarga dipersatukan, satunya orang kaya jeung anak kami toha. Jadi ini depan dari peta orang pada buat tuh di sini. Sebab dari itu orang tos mobil tuh waktu angkat. Jadi buat kali nama hiji. Nah, dari persatukeun aya anu dari bagian dalam nyaeta dipersatukeun anak teh urang mah terdiri satuna dina bagian aya sirah, aya udang, aya leungeun, aya beuteuh, aya suku. Nah satuna Allah teh lain kitu, makana disebut mutabiq muwafiq mutlak. Satunya Allah, esaknya Allah, tunggalnya Allah subhanahu wa ta'ala ya mukhalafatul hawadits, berbeda dengan seluruh makhluk-makhluk. Nah, kita pakai bahasa subhanallah, maha suci zat Allah subhanahu wa ta'ala yang esa, yang satu, yang tunggal. Nah Allah secara tidak langsung memberitahukan seperti itu. Kalau orang tos paham bahwa ya Allah terzat nu hiji, Allah terzat nu esa, Allah terzat nu tunggal, berarti tidak ada intervensi yang lain untuk Allah menghendaki yang nama hambanya Muhammad bisa diberangkatkan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa kemudian dimi'rajkan. Siapa yang mau intervensi terhadap kehendaknya Allah? Sebab Allah esa, Allah tunggal, Allah satu, tidak ada yang mengintervensi, ikut campur di dalam proses kehendak Allah tadi. Nah kemudian Allah subhanahu wa ta'ala memperkuat dengan kalimat asra fi'il muta'addi. Artinya fi'il muta'addi itu dimuqaddarkan atau ditakdirkan bahasa yang memberangkatkannya. Berarti asra nu ngaleumpangkeun. Lamun bahasana asra ngaleumpangkeun, aya nu ngaleumpangkeun, aya nu dileumpangkeun. Nu ngaleumpangkeun saha? Nu ngaleumpangkeun Allah. Ieu mah urang candak kana logika anu babari bae. Aya sieun di Cidamiang, arek kamengger lempang sorangan, lamun salamet tahun 2075 kakak sampai kasih sireum teh amengger, lamun salamet tapi kan ayo loba kendaraan
Kakak kemanehna salengkah kapencet ku suku bae tapi ayah anu di Cidania eta sireum kok 2 jam 3 jam kok saya di Kalideres. Coba ternyata begitu datang eta sireum ke terminal Kalideres panggil jeung sireum Jakarta. Jeung sireum Jakarta teh ente dari mana? Ente tahu. Ente dari mana? Saya mah asalnya dari Cidania. Cidania di mana sih? Di Pandeglang. Kok bisa nyampe ke sini bagaimana ini? Kapan dari sananya? 2 jam yang lalu. Mustahil, lu bohong lu. Wah lu mah hoak lu. Kata semut yang ada di Kalideres. Gak mungkin, mustahil kamu 2 jam bisa sampai di sini. Kata semut yang dari Cidania, karena cerdas sudah ngaji itu semutnya. Ya kata semut, iya sih kalau saya yang berjalan mustahil. Kapan tahu nyampe kiamat baru nyampe Pandeglang kali. Tapi ini saya diberangkatkan. Jadi satu hari orang Cidania ini lagi musim tunduk, musim rambutan, kan tunduk. Begitu diambil itu si rambutannya, kemudian dimasukkan ke plastik, kan itu semua masuk ke dalam itu. Begitu sudah dibungkus dengan plastik, ternyata dibawa ke Jakarta, ditaikin ke mobil bis asli atau murni. Berangkat, nyampe 3 jam ke Kalideres. Nah, karena saya diberangkatkan bukan berangkat sendiri, jadi apa yang mustahil? Kata iman, bahasa iman dinapi ilmani mutaati eta sing orang rahasia. Nah, kamu itu jangan berpikir terhadap si hamba, tapi berpikir langsung kepada Allazi, Zat yang Maha Tunggal, Zat yang Maha Satu, Zat yang Maha Esa, yang kekuasaannya tidak terbatas, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menghendaki bahwa Muhammad harus diperjalankan dari Masjidil Haram. Subhanallah. Bi'abdihi, kemudian kalimat bi'abdihi. Saparantos Allah yang ngabejakeun bahwa ieu nu aya nu ngaberangkatkeun, nu ngalempangkeun zat anu ngagaduhan alam semesta. Zat anu terbutuh karena waktu, zat anu terlepas tina dimensi ruang jeung waktu, sehingga kunaon dirinya bahasana ge lailah saeutik-peutik. Sebab waktu dikendalikan ku Allah, lain Allah mengendalikan karena waktu. Allah tak perlu karena waktu. Allah tidak terkurung dengan dimensi ruang dan waktu. Makanya disebut qiyamuhu bina zihi. Allah terbutuh karena tempat, Allah terbutuh karena ngayakeun, bahkan Allah terbutuh karena nanaon. Makanya dina bahasa Al-Hikam eta disebutkan la tanfa'uhu ta'atuka wa la tadurru ma'siyatuka wa innama ya'muruka bihadza wa yanhaka an hadza innama ya'udu ilaika. Eta saur Imam Athaillah moal mere manfaatna naon taat urang ka Allah, iman urang ka Allah tidak akan menambah ke status ketuhanan Allah bertambah. Tidak. Kehebatan Allah tidak akan pernah bisa bertambah diakibatkan taat kurang, yakin kurang, iman kurang, patuh kurang, tidak akan pernah bisa menambah status kehebatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayeuna kufur kurang, ingkar kurang, maksiat kurang, dolim kurang, itu pun tidak akan pernah memberikan madarat sekecil apapun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi begitu seandainya seluruh manusia yang hidup sekarang ini tidak ada yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak akan pernah jatuh dari statusnya Allah sebagai Tuhan. Tidak akan pernah. Andai kata pun nanti Indonesia umpamanya dikuasai oleh orang-orang yang tidak beriman kepada Allah, Allah tidak akan pernah merasa rugi. Yang rugi itu manusianya. La tadurru maksiatuka. Allah merintahkan sholat, Allah merintahkan ngaji, Allah perintahkan puasa, Allah perintahkan sedekah. Itu innama ya'udu ilaika. Kemanfaatannya kembali kepada orang tersebut. Kemudian Allah melarang
dari perbuatan zalim, Allah melarang dari perbuatan maksiat, Allah melarang ini itu pun kembali keuntungannya kepada kita manusia. Nah, kembali ke bi'abdihi. Saparantos Allah yang ngabedakeun bahwa aya nu ngaberangkatkeun nyaeta zat nu maha kuasa, zat nu maha berkehendak. Saha nu diberangkatkeunana bi'abdihi. Ternyata rahasia tina kalimah bi'abdihi. Lamun bahasana hamba sanes bahasa bi Muhammadin eta status zatiyahna. Tapi lamun make bahasa bi'abdihi puncak derajat tertinggi seorang khalifah anu dijadikeun ku Allah di muka bumi adalah pengakuan sekaligus diakui sebagai hamba Allah. Eta puncakna segala non status kemuliaan ke Allah teh. Lamun urang merasa sebagai hamba Allah, kemudian urang teh ku Allah disetatuskeun memang di awalna sebagai hamba, ku urang dirasakeun diresapi dan dilaksanakeun sebagai hamba Allah sabener-benerna, maka eta status puncak tertinggi. Maka dicontohkeun ka Kanjeng Rasul. Rasulullah teh kan makhluk pamulia-muliana sehingga ketika Nabi Adam alaihi salam di surga, anjeunna teh sorangan di surga, hirup sorangan di surga penuh dengan kenikmatan, tapi lamun teu aya bebene. Coba diimah ke bapak lah, ditinggalkeun pamajikan ka mana kitu nya nyabat. Anak-anak ge kaluar kurang kaluntang, politung nya di jero imah sorangan teh. Ngalamun kieu salah, kitu salah, kaluar salah, teu pararuh panja biasana sok duaan bae. Ari ieu di surga penuh dengan kenikmatan, penuh dengan segala macam anu tadi teh anu enak-enak, tapi aya hiji kekurangan anak harita Nabi Adam teh. Saha teu aya nu ngarencangan, teu aya nu ngahibur. Allah terangeun kana naon kahayang Nabi Adam. Kemudian ku Allah teh langsung dam maneh kudu tunduh tak langsung. Begitu tunduh eta Adam sare. Kersare ku Allah teh tina sulbina Adam teh dicandak. Sulbi teh tulangna dinu belah kiri. Makana lalaki eta aya di dieu lamun sampai ka ayeuna dibongkar ya. Ngaran dagingna kulitna dibongkar, tulangna eta teu aya hiji. Sulbina teh. Kemudian tulang sulbi teh didamel tina tulang eta nu namina Siti Hawa. Kuburanana di Madinah, di kota Jeddah, tapi di pusat kotana, sabar meter, 80 meter. 80 meter ke kuburanana. Berarti Nabi Adam ge sekitar 80 meter. Sebab di riwayatnya ketika diturunkan di Gunung Sarodi, di Gunung Nut, Himalaya, India, eta Nabi Adam masih merasakan mendengar suara-suara malaikat yang sedang zikir, merasakan aroma wangi surga, masih terdengar ramainya di langit. Nah, protes ta malaikat teh, cek malaikat Gusti abdi mah izin didengekeun keneh teh Adam, katingali keneh izin abdi mah Gusti. Begitu laporan malaikat ku Allah kurangan tah. Jangkungna teh dikurangan menjadi 60 zira, sekitar 80 meter. Sebab zira zaman baheula teh kan sakieuna eta lebih 1 meter. Sekitar 80 meter dari Adam. Lebarnya 5 meter. Berarti coba kurang jari-jari segede mana? Jari-jari segede singkuring. Keringnya luar biasa ya. Nah, cerita di damel teh Sayyidah Hawa teh beres di damel dicalikeun di caket kepalana, di samping kepalana Nabi Adam. Kemudian dicabut rasa tundukna, ngantukna, udang tah Nabi Adam teh. Begitu udang Nabi Adam ningali di samping teh tos ayah. Ditanya ke malaikat, dan hari atas saha? Oh, ini mah perempuan. Pan tadi teh wa'allama Adama asma'ullah. Allah Subhanahu wa taala ngajarkeun ka Adam seluruh ngaran. Sehingga begitu ditanya ku malaikat teh, aku terangkeun, ini seorang perempuan. Siapa namanya, Dan? Kata malaikat, Hawa. Kunaon eta ngaranna Hawa? Sebab dijieun tina nu hirup.
Adam mah dina nu bae. Dijieuna ari Siti Hawa mah teh nu hirup. Dijieuna maka disebut Hawa. Nah itu eta Hawa yang saada atuh yang kula. Nah tujuanna Allah ngalamel Hawa yang anjeun. Tadi teh saur Allah Subhanahu wa taala yang menenangkan diriku dan diriku untuk menenangkan dirinya. Sebab bisa tenang eta manakala tos aya pasangan. Can aya pasangan mah. Tuh tadi teh di mana? Oh Bapak. Ya, nangis teh ngaranna jomblo kene ieu. Kaki dul urang teu kubur. Kakale urang bade pararuku ngaran jomblo mah. Tapi lamun tos aya pasangan, pan urang teh nah eta ka jalur. Rek balik lah. Pamajikan penungguan baik. Mau pan ke sono-sono mah. Itu ya. Ayo seberol remaja kan, remaja kolot. Ingat kan zaman baheula. Akhirna eta nu namina Sayyidah Hawa tos didamel ku Allah, kemudian pertanyaan ti malaikat ke kitu. Nabi Adam tos teu kuat nahan. Begitu rek ditewa, Siti Hawa teh rek dicekel rek diganyang ibaratna. Ceuk malaikat, "Hei Dan, wawanianan main cekel-cekel bae, enggak boleh." Enggak boleh. Malaikat, kenapa enggak boleh? Kan dia diciptakan untuk saya diciptakan untuk dia. Kok sekarang enggak boleh? Saur malaikat, boleh nanti kalau kamu sudah membayar maharnya. Kemudian kata Nabi Adam kepada malaikat, memangnya maharnya apa sih malaikat? Baca dulu sholawat 3 kali kepada Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ditanya lagi dah oleh Nabi Adam, ari Muhammad teh saha? Saur malaikat, Muhammad teh tina keturunan anjeun anu bakal lahir ke di akhir zaman, bakal jadi rasul jeung nabi anu terakhir. Tapi kalau tidak karena beliau, tidak kau tidak diciptakan oleh Allah. Surga tidak diciptakan oleh Allah. Neraka tidak diciptakan oleh Allah. Bahkan seluruh makhluk tidak akan pernah diciptakan kalau bukan karena Muhammad. Malaikat eta Nabi Adam ngarenjak dipitukeun. Langsung bari ngarenjak, bari kaget, langsung maca sholawat. Jahat teh mah tetep geus teu kawawa ka Sayyidah Hawa. Jahat teh mah maca sholawat. Cek eta Nabi Adam tiap malaikat saksian. Cek malaikat ulah sebagai saksi, tapi hakikat Allah nupang nyaksiana. Kemudian baca sholawat, dibacalah sholawat ku Nabi Adam teh. Begitu tos dibaca, beda tetap jadi bisa digangguin malaikat nya Nabi Adam teh. Ieu kumaha ieu tos beresan, tos beunang ieu dirangkul. Silakan sekarang mah, ke malaikat ya, lempar ke malaikat, gak bisa ngeganggu. Nah akhirnya saling terhibur, butuh eta, butuh pasangan eta didinya. Tapi pelebah kurang keapan, naon istilahna kadang lamun keur marah dia masing-masing. Menisbah di perempuan mah, masalahna padahal mah tos 17 tahun yang lalu. Tapi begitu terjadi hewan kesalahan, eta itu 17 tahun teh itu. Eta inget, eta 17 tahun saya permasalahan. Padahal kurang terus dipoho-poho. Kurang kadang lalah di sok itu. Nah, kurang dulu ingat karena peristiwa ke Nabi Adam seperti itu saling membutuhkan. Eta pun soal luar biasa. Bi'abdihi, hamba Allah nu teristimewa sehingga Nabi Adam temenang ngomean Sayyidah Hawa. Bahkan Allah menyatakan sendiri, andai kata bukan karena Muhammad, tidak akan aku ciptakan seluruh makhluk yang ada. Maka dina kalimah bismillah ya, bismillahirrahmanirrahim. Eta naon eta rahasiana. Imam Al-Alusi dina kitabna Ar-Ruh Aksir-Ruh anjeunna menjelaskan wa muradul murad bi nuqtatil jarri fi ba'i bismillahirrahmanirrahim bahwa hakikatul Muhammadiyah, bahwa yang dimaksud dengan titik yang berada di dalam kalimat Bismillahirrahmanirrahim itu adalah hakikat Sayyiduna Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu titiknya. Sebab setelah titik itu dia ada. Coba nawan turunkan santos titik. Adanya bah itu awalnya dari titik. Coba dia titik di luhur ya. Titik alif. Hari kahanan.
lurus jadi alih tina titik ada nyembah doang parahu ini heula ka urang teh si pulpen ku urang ditendek ya terus ditarik begitu gentah jadi bah seluruh huruf pun tidak akan pernah ada kalau tidak ada titik baik itu abjad Latin atau hijaiyah tidak akan pernah ada kalau tidak ada titik. Setelah titik itu tidak ada, ghaibatul mutlak namanya. Itulah hakikat Allah Subhanahu wa taala. Makana ku Allah disirkeun dina kalimat ismullahna bismillah. Alif nunjukkeun ka Allahna disirkeun. Teu beunang diayakeun tah. Teu beunang tapi kudu diyakinkeun bahwa dininya aya alif. Bismillahirrahmanirrahim. Kebeunang ditulis ke kurang teh bismillahirrahmanirrahim. Dibaca kebeunang. Bahkan dina tulisan teh kebeunang. Saking tadi teh Allah teh ghaibatul mutlak di awalna rek nuduhkeun bahwa Allah ngadamel makhluk eta tina hiji titik kemudian didamel seluruh makhluk nu sanesna. Nya eta titik bah. Ketika Allah esa dengan kesendiriannya, Allah tunggal dengan keesaannya, Allah satu dengan ketunggalannya, itu Allah Subhanahu wa taala pan hoyong dikanyahokeun ku makhlukna, hoyong dikanyahokeun, lain kumaha dikanyahokeun Allah makhluk teu aya. Akhirna saur Allah teh walamma aradallahu ayyatajalliya bismihil zahir, kemudian faqabadha qabdatan min nurihi fakuli kuni Muhammadan. Allah ketika hendak bertajalli ngabohirkeun hayang kanyahoan, hayang diketahui, hayang dinyahokeun ku makhlukna, kemudian Allah bertajalli dengan isimna atanapi namina atanapi asmana al-zahir, kemudian Allah nyandak kana nurna sebab tadi Muhammad min nuri. Muhammad diciptakan tina cahaya Allah Subhanahu wa taala, tina cahaya zat Allah Subhanahu wa taala. Maka fakuli kuni Muhammadan. Saur Allah jadi anjeun ayeuna Muhammad. Jadilah ka Muhammad hakikatna. Begitu jadi hakikat Sayyidina Muhammad teh berarti mu aya dua. Allah sareng hakikat Sayyidina Muhammad. Berarti dua tah. Tadi teh ghaibatul mutlak Allah anu henteu aya santos titik eta kemudian ngaranna hakikat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dina titik eta didamel surga, didamel neraka jeung saterusna. Eta makana puncak derajat keistimewaan seorang hamba, manakala Allah disebut seorang hamba. Coba lamun dia naon mah disebut hamba. Jadi lamun kurang tiap mapa silsilah awas ulah sampai loba teuing lamun kurang can yakin benerna karena silsilah nasab kurang bisi-bisi mah nyangkutna di Firaun ulah luhur teuing umpama bin anu begitu kaluhur ieu mah terakhir bin Firaun bapak urang teh haja kali kan. Jadi cukup lamun dina nasab teh mah kurang tiap panggihan 11 memang sujud pada saat eta kurang apa karena silsilah nasab kurang 11 deh. Maka rata-rata pandi Arab mah dan menyebutnya teu aya istilah dipanggil eta ngan ngaran manehna unggul. Biasa umpama Haji Saiful Anwar bin Muhammad Abid. Kita di Arab mungkin kan di urang mah ngaran bagus di jadi goreng. Coba ya. Ngaran nama Mustafa Top. Oh, namun eta urang mah disingkat-singkat. Laju Ahmad Mat ana ngagrokeun. Laju lamun Sukaisi ya isi urang mah dipendek-pendekkeun, batur mah di Arab teh dipanjang-panjangkeun, bahkan sampai kana nasabna dipapai supaya tadi teh apal kana sanad atanapi naon silsilah minimal 11. Makana kunaon eta para ikramat-kramat ya eta pan bin anu seperti Cigondang kan 20 ka Kanjeng Rasul eta silsilahna sanadna sampai Rasul eta sanad anjeunna eta silsilah keturunan 20 ka Kanjeng Rasul eta Cigondang Syekh Daud Cigondang bin Syekh Sohib Jasingan eta pun kitu urang teh senjata luar biasa
Sebab begitu orang teh asup ka kubur, begitu ditanya ku malaikat mungkar wa nakir, ari Andika saha? Kula ieu ari Saiful bin saha bin Haji Muhammad Abid bin saha. Sebutkeun urang begitu ninggah ka hiji jelema anu bener-bener nasab jeung urang teh jelema hebat. Eta cek malaikat nyerah. Jadi anak nanya itu, ku gara-gara silsilah nasab. Tapi urang mah makanya kan Kanjeng saat Umar bin Khattab ya begitu asup di kubur, kemudian Sayyidina Ali terang-terang ieu Umar bin Khattab ieu gagah terhirupna kabeh sawan setan juga sawan. Tapi ya kira-kira ya di alam kubur mah ayeuna beres di kubur didengekeun dengakan Sayyidina Ali teh kira-kira bisa teh ngajawab kana mungkar wa nakir. Tapi ku Allah dibuka eta kasyaf hartina, dibuka eta hijabna. Sayyidina Ali tiasa ningali bahkan tiasa ngupingkeun. Begitu datang eta mungkar wa nakir. Mara buka. Dia tuh nyatanya kan aing dia, orangnya kan dia. Aing saha dia? Eta langsung dicarekan ku Umar bin Khattab dia. Ditewakkan dina hiji riwayat mah dicolok matana ge. Maka mereka mungkar wa nakir teh. Cek Umar bin Khattab, aing babaturan kekasih Allah. Aing babaturan kekasih Allah. Dia rek wani-wani katanya. Akhirnya laporan ke Allah eta malaikat mungkar wa nakir ya Allah. Aya hamba Gusti anu kakana di kubur ditanya ku abdi mah tugas abdi mah. Ditanya kitu lah ieu mah dicolok abdi. Diwaran ka Allah langsung. Mangga mungkar cager deui. Engke deui mah kudu nempoan langsung di kuburna tanya heula silsilahna itu eta supaya besar sampai di pagahan mungkar wa nakir kadinya ya. Jadi ulah sampai urang teh ngalawakeun kana silsilah nasab urang rek ti indungna rek ti bapakna urang minimal lamun ti indung urang cukup kana 7 lamun ti lalaki urang 4 jeung 11 eta wirid kurang ya cukup kurang baca Fatihah sekali. Kemudian ketika dalam keadaan kurang terdesak di urusan apapun kurang teh bejakeun ya Allah atas nama silsilah nasab abdi keur gaduh permasalahan kieu pangbukakeun ya Allah. Eta ajaran di para wali sadayana para wali eta kitu. Apal sanad apal silsilah sanad guru apal silsilah sorangan apa? Enak kembalikan abdi sakali teh. Di abdi status puncakna sebagai penghormatan ti Allah ka manusia anu paling mulia anu paling ditika cinta nyaeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga bahasana di abdi hamba Allah subhanahu wa ta'ala. Eta Kanjeng Rasul begitu buruk eta tos dongkap rek diberangkatkeun perjalanan di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Kanjeng Rasul rek naik kana buruk ceurik. Kanjeng Rasul teh bari teu bisa direpehkeun ku malaikat Jibril ge ceurikna eta Kanjeng Rasul. Laju saur malaikat Jibril, wahai Muhammad, kenapa engkau menangis? Apakah engkau merasa takut bahwa perjalanan ini akan membahayakanmu? Atau kampung halaman ditinggalkan sehingga kamu merasa bersedih sehingga menangis? Apa jawaban Rasulullah? Wahai malaikat Jibril, aku menangis bukan karena urusan itu, tapi aku menangisi umatku. Nanti hari kiamat apakah mereka berkendaraan ketika di alam mahsyar? Coba Rasulullah rek berangkat pamit jeung Allah nu ngagaduhan alam jagat raya ieu. Kudu nama bangga, kudu nama atoh, kudu nama seurik. Eta mah ceurik mikiran kurang nu di Cidamian. Coba dipikiran ku Kanjeng Rasul teh. Umat kaula nu di Cidamian kumaha Jibril? Atuh teu kumaha, lain masalah teu kumaha, kejaga di akhiratna kumaha ye dalam mahsyar. Berkendaraan atau henteu? Cek malaikat Jibril, Muhammad, umat anjeun khusus nu aya di Cidamian. Nu aya di Mengger, nu mukmin muslim sadayana sajagat alam raya sadayana bakal berkendaraan. Coba panamun pas dibedaan kitu malaikat Jibril eta Kanjeng Rasul bunga saketika naik kana eta buruk teh. Ditaekan ka buruk. Begitu naik kana buruk teh buruk ieu deui. Cek buruk teh irkab ya sayyidul mursalin mangga geura naik ka dieu
wahai raja para rasul, akan tetapi wahai Rasul, la tansani min syafa'atika yaumal qiyamah. Wahai Rasul, anjeun ayeuna naik silahkan ka kami. Naik aja kami, ayo urang berangkat. Tapi wayahna Rasul, ulah pokok kakal kita dina poe kiamat. Eta bulog. Ieu urang kira-kira pernah teu urang bebeja ka pake bahasa urang. Ya Rasul, kurang ke dina hati. Tapi disebutnya ya Rasul. Kemudian dina hati orang diucapkan pakai bahasa kurang. Ya Rasul. Naon tah kurang teh arep dikerentekeun ka Kanjeng Rasul teh. Seperti dikerentekeun ku buruk tapi keluar eta ucapan teh sehingga menjadi salah satu peristiwa dahsyat. Nyaeta buruk mentah hayang disyafaatan. Kemudian saur Kanjeng Rasul syafaati ilaih, syafaat pula ti ayeuna sampai saterusna ka anjeun wahai buruk. Nah lamun kana buruk bae deui Kanjeng Rasul nyafaatan komo kanu marhabanan mah di dieu, komo kanu tadi geus dibosahan nu maca Yasin, nu maca marhaba, anu tadi ngaos Ustaz Jamal tadinya pan eta kabeh kurang ieu ahli syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, tapi samemeh berangkat eta buruk teh samemeh berangkat, malaikat Jibril pan dongkap ya dipiwarang ku Allah supaya jadi berangkatkeun Nabi Muhammad teh. Malaikat Jibril dongkap, malaikat Israfil, malaikat Israfil, malaikat Mikail begitu dongkap eta nu ngaran malaikat Ridwan di surga sareng 40.000 malaikat. Dongkap nuturkeun malaikat anu 4 tadi. Begitu dongkap kadinya eta katingali ku malaikat Jibril, malaikat Ridwan nyandak hiji imamah kieu. Ya imamah. Eta min nurid maktubun fiha, tertulis dina eta imamah dina ieu sorban dina cahaya teh hiji tulisanana Muhammadun Rasulullah. Nu kadua Muhammadun Nabiyullah. Nu katilu Muhammadun Habibullah. Anu kaopat Muhammadun Khalilullah. Eta wiridkeun rahasia rajaban. Nya rahasia rajaban eta. Jadi lamun salat eta praktek wajib, tapi lamun praktek sunnah anu bener-bener ti malaikat Ridwan saha ngadawamkeun kana ieu 4 kalimat. Sebab ia termasuk maktubun fil imamah Kanjeng Rasul. Pahala jalma ngadawamkeun geus maca sakali seperti 40.000 malaikat anu ribuan tahun, jutaan tahun maca sholawat eureun-eureun ka Kanjeng Nabi. Eta 40.000 malaikat eureun-eureun semenjak imamah min nur ti Allah teh anu gaduhna Kanjeng Nabi Muhammad eureun-eureun maca sholawat semenjak nyepeng kana imamah min nur teh. Terus 40.000 malaikat ya. Kemudian tina setiap bacaan keluar malaikat maca di ribuan tahun di maca. Jadi moal itu nilainya. Baca Quran Muhammadun Rasulullah, Muhammadun Nabiyullah, Muhammadun Habibullah, Muhammadun Khalilullah, Muhammadun Rasulullah, Muhammadun Nabiyullah, Muhammadun Habibullah, Muhammadun Rasulullah, Khalilullah. Eta rek 10 kali atau rek sare urang teh maca eta. Tah tadi angka teh ya Rasulullah, ya Rasulullah. Eta isi sholawat eta. Isi sholat eta, isi jagat raya eta. 4 periode manusia teh. Pertama urang aya di alam wah dipindahkeun ku Allah kana alam rahim, pindah deui ku Allah kana alam dunya, di alam dunya pindah ke alam barzakh, saterusna alam akhirat. Kan awal akhirat tadi dinya awal opat entos tadi dinya lamun urang ngamalkeun eta baca urang luar biasa dahsyat. Kemudian eta malaikat teh dongkap, begitu dongkap dirinya cek malaikat Allah teh ka malaikat Jibril eta Nabi Muhammad kita ngalaud heula. Ayeuna ngalaud ka Nabi Muhammad teh cek malaikat Nabi Muhammad Jibril abdi ngalaud heula nya. Mangga silakan. Tapi ya kami pas nyadar nyata cai sambil di surga.
Begitu nyadak terus dipasikeun ngalu saur Allah Jibril kandean wuduna eta Muhammad kandean engke cai meunang nandeanana bikeun ka malaikat Israfil bikeun ka malaikat Israfil bikeun ka malaikat Mikail kemudian bikeun ka malaikat Ridwan malaikat Ridwan dibawa ka surga Firdaus kemudian dipasikeun ka para bidadari saur Allah usapkeun kana wajah anjeun wahai para bidadari, begitu diusapkeun 70 kali lipat bersinar bertambah cantikna eta bidadari. Coba jalma nu ngamalkeun maca Muhammadur Rasulullah, Muhammadun Nabiullah, Muhammadun Habibullah, Muhammadun Khalilullah. Bidadari eta 70 ka urang. Masya Allah baik ini baik dulu kedepannya. Masya Allah baik eta 70 bidadari bayangkeun baik. Nah akhirnya alhamdulillah Kanjeng Rasul biasa naon ka Masjidil Aqsa singkat bae mah. Kemudian dimi'rajkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka surga. Nah dina perjalanan ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa aya hiji amalan anu sangat relevan jeung masa ayeuna. Jadi perjalanan di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa eta Kanjeng Rasul ditembongkeun ku Allah hiji kaum anu keur dibala, keur diazab, keur dibere musibah nu dahsyat. Jadi lamun isuk sehat beurang maot, beurang sehat gering sorena maot. Sore kena penyakit beuting maot, beuting kena penyakit isuk tos innalillahi. Berarti lebih daripada eta Kanjeng Rasul di pagahan lamun hayang salamet tina bala nu terdahsyat engke di akhir zaman baca ieu amalan santos subuh 3 kali minimal 3 kali wiridanana babari subhanallahil azim wa bihamdihi la haula wala quwata illa billah tu'afi minal bala'is syadid dibaca 3 kali. Jadi kalau Allah diselamatkan tina musibah bencana yang paling dahsyat. Anu kedua, anu diajarkan ku Kanjeng Rasul manakala kita menghadapi masa-masa sulit, baik sulit ekonomi, sulit keamanan, sulit kesehatan, sulit naon bae. Sehingga digambarkan andai kata eta manah non langit turun ke bumi, bumi naik. Orang dijepit di tengah-tengah antara langit dan bumi. Coba orang bisa ngapain? Lamun dijepit. Nah ketika dalam keadaan seperti itu baca sabda Kanjeng Rasul la ilaha illallah al-halimul karim la ilaha illallah al-aliyyul azim la ilaha illallah rabbus samawati sab'i wa rabbul arsyil karim 10 kali isuk 10 kali sore. Sekalipun terjadi bakal terjadi memang sokan Kanjeng Rasul ngaranna malhamatul kubra perang terdahsyat sepanjang masa anu kembali deui ke bakal perang dengan perang santos malhamatul kubra. Perang umpamana Rusia sareng Ukraina, Amerika terjun perang deui, NATO, PBB, Indonesia, Malaysia, Singapura, kabeh sadunya perang. Dalam keadaan seperti itu, zaman tos ngawamkeun ieu moal terpengaruh dengan senjata apapun. Eta cakaran di Kanjeng Rasul. Ieu Kanjeng Rasul ngaijajahkeun awal nama khusus ka ahli bait. Para habaib, wasyahid, wasyarif. Nah kemudian para habaib karena tadi rahmatna Allah itunya Rasul eta diutus sebagai rahmat maka dibikeun ka umat Islam sadayana. Aya mudah-mudahan langsung hafal, langsung bisa diamalkeun. Jadi ngaji supaya aya hasil. Tadi baca subhanallahil azim wa bihamdihi la haula wala quwata illa billah. Eta dibaca 3 kali pada subuh. Kemudian la ilaha illallah mah tadi sampai Rabbul Arsyil Karim. Nah, eta 10 kali isuk, 10 kali sore. Jajalnya lamun ketemukan ini. Kayak jajal. Nah, mudah-mudahan karena dia waktu ngantos wengi, dia terus dibagi-bagikeun.
berkat atau si bagi-bagian bagi baiklah sampai di dia karena serba dadakan tadi dapat sahur al-mukarram tadi ngayakeun abage dadakan atau tadi dokap karo mukae pan syukuri budak sare karena eta penting tadi teh perjalanan di Cipaningis kemudian ke daerah maksudnya di Cipaningis di Khalil terus ke Cigondang terus ke Cikadueun terus ke Sesohid terus ke Abdul Tingati Wewe jam 3 tah Wewe jam 3 rek sare kan di situ subuhan lain 14 nah beres salat subuh sare kunaon jam sekitar jam 8 lilir tah rada lieur tapi di sare deui antara sare jeung teu kunaon eta kudu al-mukarram makan masih cileun hari langsung aya acara teh tadi orang ngajawab ayat karena tadi lu ngajawab ayat aduh bahasa air mah siapa alhamdulillah tapi nah simpulin bahagia sekalipun secara sederhana karena memang ayeuna nuju galak-galak deui banyak dina berita mah mereka yang kayak tungguan pakai suara keras-keras tungguan kumpul bahkan di masjid simpulin sambil meningkat bulu eta DKM mah kumaha we eta aya di masjid eta soblaknya di pintu luar sampai ke pamimbaran eta disekatna ku triplek jadi dua kukulinan teh dua kukulinan mobilan di jalur mana itu eta masjid cek eta virus teh polong lihat hari ini baik bisa loncat eta yang disekatna ya punya sakiroan sedih masya Allah dua ngalawa di Allah eta DKM mah ayeuna sampai kitu padahal tadi teh baca subhanallahil azim wa bihamdihi la haula wala quwata illa billah tu'ati minal baladi syadid disalamatkeun tina bara ipang gede-gede atuh ieu masih enteng bageula mah bener-bener 1 jam kena kemudian 1 jam sudah innalillahi ieu mah masih aya 14 poe nya kena 14 poe pan di karantina berarti masih enteng tapi bagulah mah luar biasa atau jam dia kena sedang kemudian innalillahi Rasul sampai ngajarkeun tadi ke amalan tadi subhanallahil azim wa bihamdihi la haula wala quwata illa billah bahkan andai kata dibaca saat salat Jumat subhanallahil azim wa bihamdihi subhanallahil azim wa bihamdihi 100 kali ku Allah dipasihan 100.000 kebaikan ditulis 100.000 kebaikan, dihampura 100.000 dosa dan kesalahan. Kemudian yang 24.000 dikasihkan kepada kedua orang tua kita. Dan itu sudah termasuk orang tertulis maktubun birrul walidain. Zaman mengamalkan subhanallahil azim wa bihamdihi. Sanes subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim sanes. Tapi eta kalimat itu teu beunang dirobah. Subhanallahil azim wa bihamdihi 100 kali. Teu kudu make haula. Namun dina dinten Jumat saat engkau salat Jumat urang kuwi karongkok baca eta. Subhanallahil azim wa bihamdihi subhanallahil azim wa bihamdihi subhanallahil azim wa bihamdihi 100.000 kebaikan ditulis Allah, 100.000 dosa yang salah dihapus Allah, kemudian 24.000 dosa orang tua kita diampuni, 24.000 kebaikan ditulis untuk kedua orang tua kita. Terakhir orang tua tertulis sebagai orang anak yang bakti terhadap orang tua. Katakan keuntungannya luar biasa. Nah mudah-mudahan sekalipun didengar judul asal tembak wae asal katimu, iya, menol di sana pangaosanana, tapi mudah-mudahan nyerepnya kesadayana. Mudah-mudahan anu disampaikan musim kuring wiridan aja diamalkeun. Kemudian intina urang berharap ka Allah Subhanahu wa taala lewat pangaosan ieu urang sadaya dipanjangkeun umur Allah Subhanahu wa taala, umur anu berkah, kemudian pasal kesehatan jasmani rohani, kesehatan anu berkah. Kemudian urang dia pasti di antara urang seueur kasusah maksudna. Nah mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dipasihan jalan keluar solusi yang terbaik. Kemudian dina masalah kasab usaha pasti aya nu keur turun, mudah-mudahan ku Allah ditaekkeun deui. Anu dina masalah ekonomi keuangan urang ayeuna nuju umpama teu gaduh atanapi gaduh dengan sakit cukup, mudah-mudahan Allah dipasihan rezeki anu seueur anu kawan berkah.
Intina kurang di pasian duit ansol barwana Allah subhanahu wa ta'ala itu. Kemudian mudah-mudahan anu masih jomblo Allah kira-kira dilonggarkan keluarga kurang kayak anak kayak incung sahabat lah keluarga kurang anu keajan dilonggarkan berdoa Allah mudah-mudahan dilonggarkan kalau maka dia panglosan keterban Allah dilonggarkan jodoh sareng pasangan terbaik dan mudah-mudahan kurang doa gede nyata indung bapak kurang masih ayah dipanjangkan umurna sehat walafiat diterima seluruh amal ibadahna diampuni seluruh dosa dan salahna terus maut mudah-mudahan dilapangkan kuburna iman Islamna ditempatkan di surga Allah subhanahu wa ta'ala ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah bidai sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi karamati jami'i awliya'illahi ta'ala khususan di Jazirah Indonesia wa khususan di Jazirah Jawa wa khususan di Jazirah Banten wa khususan di Jazirah Pandeglang Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Kirang lakuna sempurna dihaturkan karena saya perhatian ngasih ucapkan terima kasih. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.